dongeng Dang Beo Raja Teluk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dan undi sarang pidangan dongeng Sundanya. Mang badenga dongeng dihindraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantun jejar carios Raja Telu. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyeliranya, malah mandar janten hiburan wae ngahibur baraya di mana wae ayana. Atuh nu setia mancung anu dongeng Mang, mugi asana dibaparin kasehatan lahir, sinarangan batin dilancarkeun sagala rupinanya. Tong hilap di rerojong di taroyalan tombol subscribe-subscribe mitranya. Supados subscriber Mang teh maningkat. Supados tetap eksis mitranya. Nyebar ke mana-mana. Supados Mang langkung musuh banget. Mangge nganuhunkeun kana parantos like oge komen. Mangga mitra, urang sami-sami dangukeun wae kumaterasna ieu carita. Raja Telu wilujeng ngadangukeun. Prung ah. Rek kamana si Bahro? Si Bahro anu lompat niat mah rek kabur ngajauhan. Tapi aneh cik rasana mah lompat teh asa geus jauh. Masa malah karasa awakna teh geus lungset urna geus norok tok. Barangali ka tukang bre katingali. Wicana keur ngacanteng. Tetela nu lompat teh ukur di tempat we. Nah itu jadi wasi wicana masih aya di tukangeun. Jadi aing tuh numpat teh asa geus jauh tapi di dieu keneh. Lah, tuh tulung, tulung. Kitu ceuk eta si Bahro. Katingali wicana ti leumpang ngadeukeutan we bari seuri jeung ngeusirikeun kaayaan si Bahro. Anu soak. Teh tawe katingali tina calana teh geus jibreg. Jika nanti si Bahro teh nepikeun ka wer-wer ngihan maneh. Reka mana tuh Bahro? Najan lompat katungtung dunya. Ku aing bakal diudag deuleu. Ampun. Ampun. Hampuru, aya hampura. Kukuring rumah sa geus meuncit maneh. Halik nyingkah. Nu dipeuncit ku salain malain aing deuleu. Tapi kicantur, batur maneh. Barang ada ngekitu si Bahro teh kaget. Wah bener cenah ada kapan tadi teh. Basarek mencit ke jantur teh. Atawa mencit tungka tinggalin awi jana teh. Nyebut kenaran ki jantur. Nah bener gitu. Alah palang siang. Bener nuku aing dipocit mah ki jantur. Tapi nah iya teh bener diri wana si wijana. Atawa masih kena hirup si wijana teh. Nyaku aing ngedek ditanyakan ya. Ih, ampun, nana ite ririwa apa jelema. Aing mah jelema masih kena hirup. Hasok, rekuma si Aina Bahro. Puguwe atu si Bahro teriwasin maksakin manena telumpat diwe. Najan karasa geslung se. Tapi Aina mah kawas anu diantep kuijana daya tawe lupa tete jadi labas. Kebat ninggal kene etapa tempatan. Kenwe lah si Bahro mamual di payahan si naneangan si cara suganwe kapanggih si cara teh ngaraku aing bisa kasusul gitu cerita cek wijana gis gitu mah nyamperken kasih pendil anu nyumput we rada anggang atu gis deket masih ngajakan si pendil piken balik dewe kalembur hayu pendil. Ayo nama urang mulang. Urusan akang geus beres. Para dukun teh geus parae. Ayo kang. Aneh. Dikumahakeun eta para dukun teh. Katingali ku uing kalah silih payahan jeung pada baturna. Ku akang disinalinglung. Panona sina samar tetempoanana. Nu ditingali ku manehanna mah akang weh. Sok padahal mah baturna sorangan. Ah, paingan atu adik itu mah. Hebat ilmu akang teh. Eta para dukun anu kasohor sakti. Jadi kawasatoe kang.
Enya, bunga na tu damarane hanate kalakuan na kawasato. Ayo na, narima akibat na. Hayo ah Pendil. Cek wijana barinya kalengin si Pendil, terus dibawa ngapelesat ninggalkin lemah Bongkor. Mitra kaum dangu caturkeun isukna kayaan di lemah Bongkor jadi gucrut. Sabab Ki Jantur sapara kancan nu dianggap para dukun kepercayaan Ki Jara. Arung ngagantikeun Ki Jara di eta lembur. Geus ajal binasa. Atuh pangeusi eta lembur mah lemah Bongkor teh kaget teu nyangka bakal aya kajadian anu teu dipiharep. Ki Waring mah geus eueuh anu mepuan. Atuh layona teu dipula sarawe sakumaha mistina bari patingka cewis. Nah saha cenah nunggis ngayakin serangan ka eta lembur. Estu teu kanyahoan dating kunaon. Bet salare tibra we. Teu nyangkanya lah Ki Wari Ki Jantur sabar kanjate geus kujud korban euy. Nganu can kanyahoan teh saha jalma na atuh nunggis nyerang datang ka dieu. Alah bener euy tapi aneh keur dewek mah. Oh, dua nyahuan kan seorang oge. Dapu gue salari tibranya, oi. Oh, oi. Gugu gitu ke arti lah. Man baik cenah maca Kang Sopalaman ke kungsi nyaritakan. Ayah dukun ngoran nonala si Wijana. Anu baga urusan jeng. Oh, kijara separakan, cak. Ayah cek dawek ngapasti pegawaian si Wijana, oi. Anya jika nama si Wijana nunggis mayahan Ki Jantur oge. Ngan bener-bener hebat ta dukun ngorate. Ngorake nengis bisa mayahan Ki Jara nu sekasohor. Ngepuhuan sekabih dukun. Oge malahan mah. Ungkulan dukun sekitu lobana oi. Anya pasti si Jana teh. Manenah yang ngawasa. Kadi oi jika nama oi. Kumaha hantunya oi. Inggisnya urang dige. Kabe bakal jadi korban. Alah. Dewek mau jadi. Sieun buku cicing di lembur teh oi. Kumaha tuh kumaha lamun urang teh. Meninggalkan lembur we lah. Lewi hade urang teh. Tinggalkan ye lembur. Oh bener oi. Enyalah hari huang oi. Mending oge urang ningakeun ieu lembur. Jeung deui kapan geus eueuh anu ditu bisa dituturkeun ku guru ka saayeuna. Ki Jara geus eueuh. Ki Jantur oge geus eueuh. Hayo ayeuna mah lah. Bener. Geus mulai saraya layon-layon mah. Urang ninggalkeun ieu lembur. Hayo bener euy, bener. Atu eta si Ude jeung si Oman teh salah saurang murid Ki Jara. Sabadang nguburkeun layon Ki Jantur sapara kanca. Ngajakeun urang lembur anu sejena. Pikeun ninggalkeun eta lembur mah Bongkor. Atu bugo we kayaan lembur jadi sepi dawuh pangeusina. Kitu kayaan di lemah Bongkor. Ayeuna mah urang caturkeun di sabulan di eta kajadian. Di tempat sejen nyata di guha Salabin Tanah. Ki Jara teh keur ngobrol we jeung Nini Manik nu jadi guruna. Teluh cacan mayat tinggal nyampurnakeun euy. Nini butuh syarat anu pamungkas deuleu. Pikeun nyampurnakeunana. Ya, naon kitu syaratna Nini? Nini teh butuh getih orok anu kara diborojolkeun euy. Janten kitunya. Nya kudu neangan orok mana kitu mah. Tangtu we Nini teh kudu neangan urek ngajuru. Benar. Kapaksa Nini kudu lunta ninggalkeun ieu guha. Rek kapi lemburan we rek neangan urek ngajuru. Ya, ira indit na Nini.
ayeuna keneh euy. Jadi wayahna si ajara omat ulah coba-coba kaluar ti jero guha. Bisi kapanggih ku si Wijana dele. Nyalah, rek cicing we di dieu. Rek nyumputeulan ini. Kaluar madar. Nggak kapanggih ku si Wijana tetah. Gitu ada tete obrolan. Nini Manik jeung Ki Jara. Atuh si Nini teh poe eta keneh manenta ini teh ninggalkeun eta guha salabintana. Si Nini ngagibegeun awakna jangelek jadi manuk gagak anu kacida gedena. Kelebar hibar ka kalayangan, ngadek ngajug-jug ka pilemburan. Keak-keak manuk gagak teh disada. Sorana teh matakeueung. Matak muringkak bulu anu ngadengena. Caturkeun salah sahiji lembur. Nyi Darmi anu geus bulan alaeun kiwari geus karasa mules. Tangtu we eta pertanda teh sakeuring direk ka juru. Nyi Darmi peuting eta monok di imah piinen pangeus si eta lembur. Malahan mah Wijana jeung si Penil ge ahaya di eta imah teh. Kadenge biinen keur ngobrol we jeung eta Nyi Darmi nu keur aya di jero kamar. Kumaha geus karasa Nyai? Mules nangis rada karep. Cik biinen tumanya. Anjabi. Geus karep pisan. Kumaha atuh? Gara-gara niang parajin aya paraji di lembur. Eleh, eleh. Jadi nyakeun atuh. Keun bibi bakal neang paraji. Kabeneran aya di lembur mah geus eueuh paraji. Tapi aya oge di lembur nu teu jauh ti dieu. Keun we bibi rek nitah Jang Wijana. Pikeun neang mah paraji. Enya say atuh bi. Punten we abi jadi ngarepotkeun. Ih, teu nanaon, teu nanaon. Dah buku ku bibi game matak dicandat cicing diri ke hari bibi teh melang iya kangaranan Nyai geus tereh waktu na teh atuh dagoannya bibi rek ngabajaan Jang Wijana. Cik eta si biinen ngoloyong weh katepas gok panggih Jang Wijana. Aya naon bi? Gancangan Ujang jik-jik teang maparaji. Nyi Darmi geus karasa beuteung. Memang gak. Nah, di ieu lembur aya paraji kitu. Kabeneran di ieu lembur mah paraji Ujang. Aya oge di kiduran ieu lembur. Aya paraji ngaranna teh mah Acah. Payahna we ku Ujang kudu disusulan ka itu. Keun we labah-labahna ku bakal dituduhkeun. Enya saya atuh ari kitu mah. Ku abi bakal disusulan eta mah paraji mah Acah teh. Geus kitu mah tuh ku eta biinen teh dibejaan we lebah-lebahna. Wijana langsung ngajakan si Penil pikeun idit ka eta lembur. Hayu Penil. Urang nyusulan maparaji. Nyi Darmi geus ngarasa beuteung. Nya ayo Kang, hayu. Geus kitu mah tuh. Belesat wae Wijana teh jeung si Penil ngabelesat. Muruk ka kidul keun rek nyusulan maparaji nyata mah haca. Sedangkan dari biinen mah asup dewe ka jero kamar. Kumaha bi atos dimilari maparaji teh? Anya dagoan we Jang Wijana. Geus dititah ku bibi titah nyusulan mah Acah. Sabar Nyai, tungguan heula da moal lila. Dararasaan mah teu jauh teuing ti lembur mah. Kitu eta ceuk Nyi biinen deh. Tilila karita ka dina sunan imah teh kadenge kawas aya suara manuk. Barang didedengekeun tetela nu sadah teh manuk gagak. Yak yak manuk gagak di sada. Suara manuk bi. Ehnya. Aya suara manuknya. Manuk gagak. Alah. Enya na kawasna sunan imah bibi eta mah. Enya bi. Mana naon kitu?
Nah bet ayah seorang manuk gagak segala rupa. Abi menjadi hariwang, nah bakal selamat gitu abi ngajuru teh. Pun kitu diutun inji anu dikandung ku abdi. Bakal rungsur langsar. Asakara deengki ye. Ah. Ulah didengeteng nyai. Damo ananaun etama kabenderan we merenan hayang entrep tamanuk teh. Keun ku bibi wang sieu keun. Jek biinen bari sisi ngelar we. Halik sia halik nyingkah. Jabrik jabrik di pipir. Jamrong jamrong di kolong. Horesah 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 ulah ganggu ulah rek. Ngaganggu. Siluman silemin jurig. Haling nyingkah sia nyingkah. Gitu ari teteh cik biinen. Bener we manuk teh teka denge disana deui. Kiwari macem be. Ah. Tuh nges disinglar ku bibi mah kiwari mah nges disada deui ta manuk teh meureun nges init nyai. Geus ulah jadi pikiran. Nyabi. Alah. Nya tos teu aya ayeuna mah manuk teh. Sedengkeun dina luhureun suhunan imah. Bener we aya manuk gagak nu tayah leuhan ti jelmaan ti nini manik teh. Ya. Datang ka eta imah da pugu ngambeun urek ngajuru. Hehehehehehe. Di imah teh aya nu rek ngajurukeun sia. Aing moal hese neanganana. Ah, kadenge bieu si singlar nyieuhkeun aing. Hehehehehe. Meureun nu pangeusi imah teh ngadenge suara aing. Nyata suara manuk. Bisa kana manuk jurig meureunan. Hah. Nya aing leuwih hade jempe we. Alah, ayeuna mah aing bakal mancala putra mancala putri. Enya, rek jadi paraji we. Ku aing eta nu di jero imah teh rek diparajian. Tapi rek diimpleng heula na saha paraji nu sok biasa marajian. Kitu ceuk eta manuk eta Yanti nini manik. Nini manik terilang lagi begen awak na cangele kiwari mah. Jadi maha cah dah eta ngeus diimpleng. Parajian ngeus biasa marajian di eta lembur. Geus kitu mah eta mah paraji. Mamarihan di kakatrok we kana panto. Sampurasun. Sampurasun. Kuguhe atuh dicoro imah teh curinghak piinen langsung ngoloyong ka tepas ku lutrak muka panto hareup rampes ae swanten maca aleh mak tos dongkap geuning aduh nuhun wae parantos dongkap mak anya disusulan panginten ku Wang Jang Wijana nya barang ada yang kitu eta para jiwa malihan teh nganyakeun we. Pukul mati di susulan. Mana na si nyai norek ngajuruna teh. Tuh di kamar nyedarmin teh. Anya mangawe mak. Gerapa rios pilih kabujeng kabarosotan. Atuh. Cikan-cikan urang pariksa ku emak. Cik eta macam mamalihan. Sidengkeun ari. Biinen manehna teh ngareret keluar na kamarana cenah Wijana. Jeung si pendil teh. Eh kemana ari Jang Wijana jeng-jeng pendil. Nah ari bapak rajin nangis tepi. Ayo dan sulana sandara atang. Mah mah meren ker kari tuh lah meren. Enya tingker kemarana tuh ah. Ken bayi nu penting mah bapak rajin nges datang. Pantatnya ditutupkan weh. Hari tama paraji atau ma acah ningali kayahan nyidarmi nye seri. Hehehehehe, benar we, ya si nyai darmi teh cenak. Iya, nurek ngajuruna teh. Ku aing bakal di parajian we sakalian. Hehehehehe, cik mah paraji ada teteh. Ngageren tes saja lo ningate na. Ma acah geningan iya teh. Mangga ma. Nyai iya teh ma acah.
Mama geus biasa marajian urang dieu teh. Cikan kumaha urang pariksa. Cik mah aja bari mariksa. Kayaan. Eta Nyi Darmi. Bener we Nyi Darmi teh cenah geus tereh. Ngajuruk. Atuh kancangna carita. Nyi Darmi teh diparajian we kumaha cah. Utun injing ngagebrol ka alam pawenangan. Utun injing hati lalaki. Terus kuetaku macah teh dibersihan. Ah, iya lalaki nyai, anak nyai teh. Nyak mak, nuhun lalaki geningan. Cek mah aja mana tene mungkin sikap anu nyurigakeun. Ayeuna kumaha bakal urusanan heula urang bersihannya. Cikan ieu tali ari-ariin atau balin aku kumaha wang pegatkeun heula. Geus kitu mah orok teh sakumaha biasa we di deuk-deuk tari ari-ariin atau balina. Geus kitu mah eta orok teh dibawa we ku eta macah terus dibersihan rek dipedong. Kayaknya sok we nyai mah reukeun keun da mana naon ayeuna mah. Kapan geus salamet kitu tah. Nya mangga mah. Nyi Darmi teh boga rasa curiga. Harita eta mah acah baraji mamalihan teh. Satu tasna mah wae taorok. Dibawa ka tepas. Panggih tegok panggih jeung binen. Cikan-cikan mana nyai cai panas teh nahangeus di taheur. Aparantos itu dina baskom. Cikan tul itu tinggali heula si nyai. Ieu mah rek urusanan ieu orok. Mangga mangga mah. Koloyong atuh. Eta binen mah asup ka jero kamar. Puguh we atuh mah baraji mamalihan teh jadi kasempetan. Geus kitu mah kaluar we manehna teh. Jorelat wae harita teh ngajorelat niles. Ngainggalkeun eta patempatan. Tekung silirawijana si pendieu jeung mah baraji eta mah acah tepi ka eta imah. Tatingali pantau imah teh teu dikutulakan. Molongo we. Mangawe teras kalebet mah. Tutos dibuka geningan. Nya mangga ujang. Hayu atuh sub atuh eta mah acah mah paraji. Anu bener-bener mah paraji teh asup ka jero imah. Puguh we biinen teh kaget harita teh nulahin dikieuna. Sabab ningali mah acah teh mah orok. Kamana ari mah? Bieu teh eta orok di kamanakeun. Nah tos di bedong. Ke di bedong kumaha kapan mah teh kakara datang. Mah teh disusulan ku Jang Wijana jeung Jang Pendieu cenah bener. Jadi aya nu rek ngajuru. Ku ngahutu binen teh ngahuleng. Ke naha anu maksudna mah? Abi mah teu ngarti. Kapan mah teh geus beres marajian malahan mah bieu teh mah teh rek ngabersihan eta orok. Or, nah itu Jang Wijana jeung si Pendieu anu ngajajapkeun mah ka dieu. Binen basa ningali ka Wijana jeung si Pendieu. Manehna ge ngarasa kaget terus tumanya penasaran. Nah benar itu si emak teh kakara datang. Laras bi. Nembe pisan. Kepeg atuh binen teh agak bagereuwas. Ai, anak itu mah, ke. Kapan tadi teh, macet teh nggak tepi sorangan kadie, malah nggak beres marajian. Nah, ayana, jadi kieu kumaha, jadi maksud nyai teh, nggak ayah nu marajian kadie, anya kapan mah nu marajian teh. Katingali jelas mapisan
tapi nah mengakukan neme dongkap. Aduh, palang siang para jima malihan. Cek tapi ini jadi manehna teh? Inggis nu tadi teh para ji mamalihan. Nah laras gitu. Hanya tingali we ketingali ka kamar hayu. Barang sarerea asup ka jero kamar. Bener we di dinya teh. Idarmi geus ngalalembreh. Ketingali urut ngalahirkeun atawa ngajuru we. Malahan mah tali ari-arina atawa balina teh masih ngalumuruk we di dinya. Ah ai. Mana kitu mah? Geus aya nu maok eta jabang bayi ku para jima malihan. Nya kedagawan sakeudeung cik Wijana paring manehna teh ngacorelat. Maksudna mah rek neneangan eta jabang bayi. Tapi weleh diteang ka ditu ka dieu teh kapanggih. Basa diimpleng ku Wijana ge teh ka sawang. Kawas aya nu ngahalangan we, kawas aya haseup hideung teu bisa katoropong ku eta Wijana. Cing Wijana teh sadar kana kayaan kapan manehna teh butuh eta bali orok teh ya, bisi kaburu cenah di kubur we ku eta binen. Teteh lah nu eta anakna Nyi Darmi teh geus aya nu mau. Tapi saha jelemana tangtu we lain jelema biasa ku aing teh bisa katoong. Nya leuwih balik deui we. Kapan aing teh nunggu-nunggu butuh bali orokna enya. Tapi kajaro imah langsung ngebejakeun yen manehna teh teu hasil nyusu-nyusu eta jabang bayi. Nyi Darmi barang dibejaan kitu sedih sabab utun enjina teh tetela atawa anakna teh geus leungit aya nu maok. Tapi naha tehna ge aya rasa bunga mana kitu ge meureun. Sabab eta anak teh kapan hasil. Tina pagawena kicara lelaki nu teu dipika cinta ku manehanana. Eta orok teh sabenerna mah teu dipiharepkeun ku eta Nyi Darmi teh. Najan nya tapi da ngaranana indung. Sanajan eta orok teh teu dipika hayang ku aing. Tapi sedih oge. Meureun ieu teh geus jadi katangtuanna we kudu kieu. Radak aya nu mau. Kitu cek Nyi Darmi teh papanjangan. Atuh Wijana geus kitu mah manehna teh. Menta eta bali orok nu rek dipiceun ku eta. Binen, keun we abi nu bade ngubur eta bali orok mah. Geus we bibi mah. Urusanan Nyi Darmi. Oh, anya atuh syukur kitu mah Ujang, tayeuh bali orok tah. Atuh ku Wijana eta teh di tamparan we bali orok teh. Wijana nunggis menang bali orok manehna teh teu bener-bener dikubur atawa dipiceun. Dibungkus we ku lamak. Geus menang bungkus mah diteuneun saeulahanan mah. Sabab cenah keisukan marek dibawa bae ka leuweung genggong. Pikeun syarat teh pikeun neruskeun deui neuleuman elmu raja teluhna. Eleuh mitra waktos tabarang teu teu nyakapannya. Sagala urang tuna jajar carita raja teluh dugi ka dieu. Urang teraskeun endina seri anu salajengna tumang seuleun undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.